Di Rong Balukar, tabung gas LPG bocor, hiji kandang ternak hayam milik warga di Kabupaten Cianjur tumpur kahuruan. Hayam anu diternak di eta kandang ngahonta 3.000-an, kukituna karugian ditaksir tepi ka ratusan juta rupiah. Hiji kandang hayam ternak anu esina aya 3.000 hayam di Desa Wangun Jaya Kecamatan Cugenang Kabupaten Cianjur kahuruan poe Jumaah isuk-isuk. Kahuruan karandapan di Erong Balukar aya salah hiji tabung gas LPG anu bocor. Reana bahan bangunan anu gampang kaduruk ngabalukarkeun seuneu gancang pisan ngabebelana. Tepi ka matak renghek eta wangunan katut eusina. Dumasar kana keterangan petugas pemadam kebakaran seuneu bisa diperuhkeun sajam satu tas mobil damkar 2 unit ti hotat mareuman seuneu. Rongan saheulaan seuneu mucungeun balukar tabung gas LPG 3 kilo anu bocor. Baik, kami mewakili Bapak Dandu. Kami dapat kabar dari telepon, tapi tidak tahu namanya, ada kabar kebakaran, kebakaran. Terus ada pihak pemilik ayam namanya Bapak Adang Herman datang ke damkar, langsung saya dikawal ke lokasi TKP. Taya korban jiwa kitu di anu tatu dina eta musibah teh, tapi mang rebu-rebu hayam parai kabeuleum. Balukar eta musibah teh anu boga ternak hayam nandangan rugi tepi ka mang ratus-ratus juta rupiah. Heri Setiawan, Bandung TV.